Di dunia eta urang ta bubuara. Tah bubuara memang jalana indung jeung bapa tapi celekna ka buana panca tengah itu ngumbara cik kata orang tua. Ngumbara samalam sehari lah diaktukeunana manusia mah teu daya teu upaya. Tapi salila perlalakon di dunia itu pasti aya ka sedih, aya ka manis, aya ka suka, aya ka suker. Cik hiji dongeng eta di dunia eta berani warna buah naon aya di dunia eta, tapi lamun ayeuna balik deui ka alam akhir ka bumi suci lemah selaka katana surga loka engke aya deui sakumacara di dunia itu bubuahan. Buah ngeunah disebutkeunana anu teu aya di dunia eta disebutkeunana. Tah lamun urang ayeuna di dunia henteu nyaho ka sejarah pupulih buah ngeunah engke tinggal hayangna cik bahasa kolot mah gitu. Tah ayeuna aya babasana siki ning laipun siki lenggang tukang dading itu ning iman iwaru doyong dading siki ning laipun siki pelak ning laipun pelak lenggang tukang dading itu ning iman iwaru doyong dading pelak ning laipun. Tah siki eta sampai batangan sampai dahanan opat rupa dahana opat cabangna terus buahna antarana sampai sekian ratus sampai sekian ribu. Tah sampai dipetik hasilna eta masalah eta timelak sampai ka tangkal sampai ka dahan buah sampai ka buah hasil itu eta kan namanya pupulih buah ngeunah anu pikeun surga neraka antara pikeun di batin. Jadi nanti orang di batin eta nyampakeun buah anu ngeunah eta namanya kudu dipupulihan gitu. Sampai timelak kangala ka berhasil itu sikining eta. Jadi cik hiji nu kawasa anu nungguan di tanah surga loka itu nyahon teu pupulihna. Lamun teu nyaho tah mal dibere buah gitu. Matak ayeuna dibere tapi pulihna buah sebutna buah ngeunah gitu. Eta mah sebagai cabang ayeuna kan opat cabang misalkeun aya kaler kidul barat timur. Tah aya eusina naeun gitu di dinya kan lamun disebutkeun 360 daun misalkeun. Tapi warnana misalkeunana hidung jeung putih gitu. Naon siang jeung malam itu sebagai buah eta mah. Masalah bubuahan eta dipetik di hasilna itu orang tetap dikawihan mengawin aman teu loba gitu bah. Jadi lamun geus di istilahna dipetik petik ning laipun ulah doyong teuning iman ikang dading udading petik ning laipun makanak itu deui bae makan ning laipun dading sikining iman. Iman itu kepada yang makawasa. Iman itu kepada sang cipta gitu kan. Jadi amun istilah di perjalanan mangis cobaan godaan itu kudu kuat gitu. Itu inti nama gitu. Jadi cabang di dunia itu opat kaler kidul antara wetan kulon. Nah disebutkan warna dua siang dan malam itu. Jadi itu mah segitu bae lah anu lah